Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Wal maqalatu tasyatu sareng ari maqalah ka nomor 8 eta qala tos ngada usaha Bazru Jamhari Syekh Bazru Jamhari situ hisolin ari genep perkara ari genep pirang-pirang perkara eta tak dilu ngakuran nah itu sawi tegas ngakuran ieu situ jami'a dunya kana sakabeh dunya amtiatiha tegasna pirang-pirang banda dunya wa amwaliha sareng pirang-pirang harta dunya atau amu ke hiji kadaharan almariu anu enak ladidu tegasna nu lezat wal waladu sholihu sareng budak anu soleh albaru anu sae biwalidayhi ka inung bapana itu si waladah wa zaujatu sholihatu sareng pamajikan anu soleh almuwafiqatu anu ngakuran lati tutiu tegasna anu turut silati atawa taat lati Allah ka Gusti Allah wa zaujah jeung salakina itu silati atawa zaujah wal kalamu muhakkamu sareng omongan anu dikukuhkeun mutqanu tegasna anu dikukuhkeun alladzi la yataghayyaru anu teu narima barobah itu siladi wa kamalul aqli sareng sampurna akal ruya diriwayatkeun ani Nabi sallallahu alaihi wasallam ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naon annahu sesna kanjeng Nabi eta qala ngadawuh kanjeng Nabi nikuli amalin eta tetep pikeun saban-saban amal da'amatun ari tihang wa da'amatu amalin sareng ari tihangna amal wa da'amatu amalil mar'i sareng ari tihangna amalna hiji jalma eta aqluhu aqalna itu si mar'i pabiqadri aqlihi maka kalawan ukuran atau napi kira-kira akal itu si mar'i takunu bakal aya non ibadatuhu ibadahna itu si mar'i li rabbihi ka pangeranna mar'i maka sareng adauh sa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aslu rajuli ari pokokna hiji lalaki eta aqluhu akalna itu si rajul wa hasabuhu sareng ari turunanana rajul eta dinuhu agamana rajul wa maru'atuhu sareng ari sifat maru'ahna atau napi wibawana itu rajul eta khuluquhu akhlakna atau napi budi pekertina itu si rajul wasihatul badani sareng sehat badan wal maqalatul asyiratu sareng maqalah ke-10 eta anu Hasan al-Basri diriwayatkeun ti Hasan al-Basri rahimahu muga asih ka Hasan al-Basri insyaallah Gusti Allah laulal abdalu lamun mah teu aya wali abdal la khosapat yakti ambles naon al ardu bumi wa ma sang perkara pihanu aya di itu ardu ruya diriwayatkeun non anau sallallahu sayyidina kanjeng Muhammad sallallahu eta qala ngadeuh kanjeng Nabi al abdalu al pirang-pirang wali abdal teh ta arbauna aya 40 naonna rajulan lalaki isnani wa isruna ari ayeuna 22 eta bisami aya di Sam wasama niata asaro sareng ari 18 eta bil Iraqi aya di Irak kulama mata samang-samang sapupus minhum ti itu arbaun sawahidun walinu sahiji abdala mangka ngagentos keun Allah Gusti Allah makana kana tempatna itu wahid fa idza jaa maka di mana-mana datang non al amru poe kiamah kubidu mangka dicabut itu arbaun kulluhum tegasna sakabehna arbaun fa inda dalika mangka dina nalikana itu kubidu takumu mangka ayeuna ngadeg naon as-saatu kiamah
Rawahu tos ngariwayatkeun kana eta hadis Al-Hakim Hakim. Waruya sareng tos diriwayatkeun naon annahu sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta qolang ada kanjeng Nabi. Lantah luar moal subung atau moal sepi naon al bumi an al-bainati 40 naon rajulan lalaki misla Khalil Rahmani bari anu nyarupaan ka Nabi Ibrahim Khalilullah bari anu nyarupaan ka Nabi Ibrahim janten Khalilur Rahman kakasihna Gusti Allah sifat Rahman fabihim maka kalawan arba'in yusqauna di ayeuna paparinan nginum itu ahlul ad fabihim jeung kalawan arba'ina yunsuruna di tulungan itu ahlul ad mamata tepati-pati pupus minhum itu arba'ina saadun hiji jalma atawa hiji wali abdallah mangka gentoskeun sa Allah Gusti Allah makanahu kana tempatna itu ahad ahoro ka nu sejena atawa kuno sejena rawahu tos ngariwayatkeun kana eta hadis Tabrani Syekh Tabrani warwiyat sang tos diriwayatkeun naon anna sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta qolang aduh kanjeng Nabi salasun ali tilu perkara mansing sajalma kunanu aya itu salasun eta pihidi itu man bahwa mangkar itu man teh eta minal abdali kalabatkeun wali abdal arido kahiji ridho bil qada'i kana ayeuna takdir wasabru sareng sabaraan maharimillahi tina pirang-pirang paharaman Allah wal ghadabu sareng ayeuna bendu bidatillahi dina zatna Allah. Rawahu tos ngariwayatkeun kana eta hadis Sahih Ibnu Adi wala solihuna jeung lamun mah teu aya jalmi-jalmi saleh el qaimuna tegasna anu jumeneng kabeh bima kalawan perkara atawa anu ngadegeun kabeh bima kalawan perkara alaihim kaitu solihun min huquqillahi tegasna tina sapirang-pirang hakna Allah wa huquqil ibad sareng pirang-pirang hakna hamba lah halaka yak diruksak sa tolihuna pirang-pirang jalma anu lacut kabeh ail pasiduna tegasna anu ruksak kabeh bityanil masi kalawan atanapiku ayeuna migawe pirang-pirang maksiat walau lal ulama jeung lamun mah teu aya ulama rasul yakti jadi sana manusia kulluhum tegasna sakabeh nas eta kal bahaimi seperti ayeuna sato saperti pirang-pirang sasatuan kulatos ngadosa bules ya bules manjelasa sing saja manu calik ieu man inda alimin mungguh ayeuna jalma alim ulam yakdir sareng teu kawasa man ala hibdi syai'in kana nalar hiji perkara mina ilmi tina ilmuna nala maka meunang eta mansab akramatin kana 7 pirang-pirang kamuliaan padal muta'allimina kahiji meunang kautamaan jalma nu belajar ilmu wa habzahu jeung ngakerna man hanidunubi tina pirang-pirang dosa wa nuzula rahmati sareng turunna rahmat alika taman hala hurujihi nalika tingkah kaluarna man min baitihi ti imahna man wa idza nazalat jeung di mana-mana turunan ar-rahmatu rahmat ala ahli halqati ka ahli golongan hasula mangka hasil lahu ka man nasibun bagian wa yuktabu sareng dituliskeun lahu ka man non taatun kataatan madama dina salagina langgeng eta man eta mustamian anu ngupingkeun wida doko jeung di mana-mana rupak non kalbu hatina man di adamil pahmi kulantaran teu paham soro mangka jadi non gomuhu kabingungna atanapi prihatina bingungna eta siman eta wasilatan jadi cukang lantaran la hadratillahi taala pikeun ayeuna nepi ka hadrah Allah taala wa yaro sareng ningal man izal alimi kana mulyana jalma nu boga ilmu wazal fasiki sareng kana hinana jalma fasik fayamilu maka condong non top watak naman ila ilmi kana ilmu
maka bakal condong non tabuhu watakna man ila ilmi kana ilmu. Wa yuradu jeung bakal ditolak non qalbu hatina man anil fiski tina fasek. Walau la sultan jeung lamun mah lain karena raja atau pemerintah lah laka yakti ngaruksak sabadum sapalihna itu nas badon kana sapalihna bil qati kalawan aya maehan wal gasbi sareng gasab bagari dalika jeung liana itu qat li gasbi. Walau alham ko jeung lamun mah lain karena jamanu barodo atanapi nu kumprung ailadina tegisna jama-jama pasadat anu ruksak non ukuluhum pirang-pirang akalna ladina la kharabat yakti ruksak atawa ancur non adunya dunya ela pasadat tegisna ayeuna yakti ruksak an albedadu pirang-pirang negara wal manazilu sareng pirang-pirang imah. Walau larihu jeung lamun lain karena angin laantana yakti ayana pada bacin pada bau naon kulusein setiap perkara bisa bebejibi kalawan sabab ayana bangke. Wal maqalatul hadiyatan sareng maqalah ka-11 eta an badil hukama diriwayatkeun sapalihna pirang-pirang ahli hikmah naon anau saestuna itu badu hukama eta qolang adu badu hukama man lam yasa sing saja menuteusian man Allah ka Gusti Allah lam yanju maka moal salamat man min zilati lisani tina kapelesetna lisan. Ruya diriwayatkeun naon anau sallallahu saestuna kanjing Muhammad sallallahu eta qolang adu kanjing Nabi tuba bagja temenan liman pikeun jalma malakanu bisa ngamilik man lisana kana lisan man wawasiahu jeung ayeuna kitu ngajembarkeun ka eta man non baituhu imahna man. Wa baka sareng ceurik man ala khotiati kana kaluluputanna man. Rawatus ngariwatkeun ka eta hadis Tabrani Syekh Tabrani. Wa malam yasa jeung sing saja menuteusian man kudu mahu kana datangna man Allah ka Gusti Allah aya malam yasa tegasna sing saja menuteusian man liqa Allah kana papenak jeung Allah bil mauti sebab maut lam yanju maka ma salamat non qalbu hatina man minal harami tina paharaman wa syubhati sareng pasubhatan. Fal muharramatu maka pirang-pirang paharaman eta kismana aya dua ahaduhum ari salah sajina ya kisman eta syai'un perkara muharramun anu diharamkeun lidatihi karna zatna itu syai' kal maitati seperti bangke wadami sareng getih wanih wa dzalika jeung umpamana itu maitah dam fa hadza maka ieu syai' eta la yahilu teu halal ieu hada ila lisadi baqairuhi kecuali pikeun nutup kana tetep rohna eta man. Asani jeung ari nomor kaduana eta halalun halal pinapsi dina datna syai' kalma itahiri seperti cai anu suci wal aruji sareng beas lakinahu tetepina itu syai' eta mamlukun dipika milik lil ghairi pikeun jamalian payarumu maka haram itu syai' alaika ka anjeun hatta yasiro sehingga jadi eta syai' eta milkaka milik anjeun biwajhin jaizin kalawan jalan-jalan nu meunang fi syar'i nurutkeun syara' wa syubhatu sareng ari pirang-pirang syubhat eta salah sudarajatin aya 3 pirang-pirang derajat maka hiji perkara tuyukina nu diyakinkeun non tahrimu haramna ma wasyuka sareng dimangmangkeun naon fihi dina halal ma wa fi hada sareng eta tetep dina ieu ma hukmul harami ari hukum haram wa ma sareng perkara wa ma kaduana perkara tuyukina anu diyakinkeun naon hiluhu halal ma wasyuka sareng dimangmangkeun fi tahrimihi dina haramna ma wa hadhihi syubhatu ari syubhat eta tarkuha ari ninggalkeun ieu hadhihi syubhat eta minal wara'i kalebetkeun wara' wa ma jeung katiluna perkara yahtamilu anu ayeuna ihtimal
naon ayakuna ayata mate ta halalan halal wa haraman haram bisa hal bisa haram payan magi mangka peryogi non tarku ninggalkeun ma qala tos ngadawuh Rasulullah sallallahu kanjing Rasulullah sallallahu da kedah ninggalkeun anjeun mah kana perkara yuri bukan mata kamang-mangkeun ma ka anjeun ilama pinah kana perkara la yuri bukan teu mata kamang-mangkeun ma ka anjeun paina sidku makasina bener mah eta tuma ninatun anteng atana tenang ngaran bener man lumayan anteng wal kidba jeung sanyana bohong mah rebatun jadi kamang-mangan rawatu sing watin kata hadis atur mudi syekh tumudi wa yari buka sareng ari lapad jari buka eta bi fathil ya'i kalawan dibaca fathah ya wa dhammiha sareng dhammah ya wa mana hadal hadis sareng ari mana ieu hadis eta utruk kedah ninggalkeun anjeun mah kana perkara tasyukku anu mangmang anjeun fihi dina halna eta mah wa adil sareng kudu ngalih anjeun pindah ilama kana perkara la tasyukku anu teu mangmang anjeun fihi dina halna eta mah kada tah ieu keterangan teh apa da tos medahkeun kada tah ieu keterangan mana hadal hadis mana ieu hadis eta apa da tos medahkeun sa Syekh Hasan Al-Hamzawi Syekh Hasan Al-Hamzawi wa mana raibah ari mana raibah teh ta ittirabul qalbi bulak-balikna hate puyang-payungna hate atawa bingungna hate intah geus beres ieu ayeuna kitu intah geus beres ieu ayeuna kitu naon teh kawal wa malam yakun jeung sing sahaja manu teu aya eta man eta isan anu putus asa ai qati arajai tegasna nu ayeuna pegat tina ayeuna pangharepan anil khalqi makhluk lam yanju maka ma salamat man minatom tina toma ruwiyatos diriwayatkeun anna sallallahu sayyidina kanjeng Muhammad sallallahu meta kala ngadawuh kanjeng Nabi istaidu kudu nyungkeun pangraksa ayeun kabeh billahi ka Gusti Allah min tom intina toma yahdi anu nuduhkeun toma ila tobain kana ayeuna ila tobain kana ayeuna watak kotor edana sin tegasna ayeuna nu kotor wa min tom'in sareng tina toma yahdi nuduhkeun toma ila ghairi matmain kana salanti tempat pangarep-ngarep wa min tom'in sartina toma hay sulamat ma tina sakira-kira teu aya tempat pangarep-ngarep eta mawujud rawahu tos ngawetkeun ka eta hadis sa Imam Ahmad wa Tabrani wal Hakim wa man lam yakun jeung sing sahaja manu teu aya eta man eta hafidun nu ngaraksa ala amalihi kana amal man mimma tina perkara yufsidu nu mata karuksak makana man lam yanju maka ma salamat man minar riya'i tina riya ruwiyatos riwayatkeun anna sallallahu sayyidina kanjeng Muhammad sallallahu eta kala ngadawuh kanjeng Nabi iyakum kedah nabihan ajeun kabeh antahlitu kana nyampur aranjeun kabeh kana nyampurkeun anjeun kabeh taatallahi kana taat ka Allah bihubisana il ibadi kalawan cinta pangalemna pirang-pirang hamba patah bato mangka ayeuna bakal jadi sabab lebur non amaluhum pirang-pirang amal anjeun kabeh rawahu ngariwayatkeun eta hadis sadalami sadalami wa man lam yastain sing saha jalma anu teu nyungkeun pitulung billahi ka Allah ala tirasi qalbihi kana supaya dijaga hatena eta si man lam yanju maka moal salamat man minal hasad tina hasud ruwiyatos diriwayatkeun anna sallallahu sayyidina kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta kala ngadawuh kanjeng Nabi al hasadu ari hasud eta yufsidu ngaruksak hasud al imana kana iman kama yufsidu sakumaha ngaruksak non as-sabru as-sibru ayeuna batra wali al asala kana madu rawahu ngariwayatkeun ka tadi sadalami sadalami wa malam yandur sing saja manu teu ningal man ilaman ka jalma huwan wari utaman eta abdulu leuwih utami minhu tinimang man naonana ilman ilmuna wa amalan sareng amalna lam yanju maka ba salamat man minal usbi tina ujub bilang-bilang alus awak ruwiya diriwayatkeun anna sallallahu
Saesuna kanjing maut sallallahu eta kula ngaduh kanjing Nabi man hamida sing saja manu ngalam man nafsuka awakna man ala amalin solihin kana amal soleh kana amal solehna gitu faqadola mangka nyata-nyata geus sasar naon syukurana man wahabato sareng geus lebur naon amaluhu amal man rawahu ngariwatkeun ka hadis Abu Naim marwiya santos riwayatkeun naon anna sallallahu saesuna kanjing Muhammad sallallahu eta kula ngaduh kanjing Nabi laisa sanes eta bil khairi kelawan ngaran kebagusan non ayud hiro nembongkeun jalma al qaula kana ucapana bilisani kelawan lisanna si jalma wal ujmu sang ari ujub ma tapi qalbi dina ayana hatena si jalma wal ujbu bari ari ujub eta fi qalbi ayana hatena si jalma rawahu tos ngariwatkeun ka hadis Darqutni waruya sareng tos diriwayatkeun non anna sallallahu saesuna kanjing Muhammad sallallahu eta kula ngaduh kanjing Nabi Innal ujba saesuna ujub eta la yuhbitu ya tinggal berujub amala sab'ina sanah kana amal 70 tahun. Awang ngariwayatkeun hadis sadalami wal maqalatu saniyata sara maqalah ke-12 eta Anil Hasan al-Basri diriwayatkeun ti Syekh Hasan al-Basri rahimahu muga-muga asih ka Syekh Hasan al-Basri insyaallah Gusti Allah taala wa waris Hasan Basri teh eta min akbari tabiin kalebetkeun kegedeana tabiin atawa agung-agungna tabiin anna saestuna Hasan Basri eta kula ngadawuh Hasan Basri inna fasadal qulub saestuna ruksatna pirang-pirang hate teh eta ansitati asya'a tina genep pirang-pirang perkara awaluh hari kawitana eta sita eta yudnibuna pada migawe dosa itu nas birojai taubati kalawan sabab ngarep-ngarep bisa tobat wapin ushatin sareng eta tetep najis salinan birojai rahmati kalawan ngarep-ngarep rahmat wadalikari itu roja tobat eta tamani ngarep-ngarep eta mani eta waku waya lamuna sareng aya nu uning eta nas alil makana ilmu walaya lamuna sareng teu uning eta nas walaya maluna jeung teu aya ngamalkeun ayeuna nas kana ilmu fala faidata mangka teu faedah eta mujud fil ilmi dina ilmuna idalam ya'mal di mana teu amal idalam yu'mal di mana teu diamalkeun naon bihi kalau itu ilmu wa inna samaratul ilmi aning pasina buahna ilmu teh ta'ala amalu ngamalkeun bihi kana ilmu wa idza amilu jeung di mana-mana ngamalkeun eta si nas atawa kaum la yakhlasuna mangka wa idza amilu jeung mana ngamalkeun eta si nas la yakhlasuna teu ari ikhlas eta si nas deui takluk sakate dalam yakhlis di mana teu ikhlas almarhu ieu jalma fil ibadati ti ibadahna lam yasduk mangka teu bener itu si mar'i fiha dina itu ibadah pasidku mangka ari sidik mah jujur bener pasidku ngaran pasid mah ari bener mah eta aslun pokok wal ikhlas mah eta para mun cabang. Min duail Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu dina sapalihna doa Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu ya dalila ari lapad ya dalila ya hatosna ya dalila haidat anu tuk ya dalilal hiyaro haidat nu tukang nuduhkeun pirang-pirang jalma nu baringung dullani mugi-mugi nuduhkeun Gusti ka abdi la tariqis shodiqina kana jalan-jalan jalma barenang kabeh waj'alni sareng mugi-mugi ngajantud Gusti ka abdi min ibadatil mukhlisin ti min ibadika ti pirang-pirang hamba Gusti al mukhlisina nu ari ikhlas kabeh wa yaquluna sareng dahar itu nas rizqallahi kana rezeki Allah wa yaskurna sareng teu syukuran itu nas pasyukru mangka ari ngaran syukur teh ta ijraul adoi ngaberjalankeun pirang-pirang anggota pi mardotillahi dina ayeuna perkara nu dipikaridho ku Allah taala
wa ijraul amwali sareng berjalankeun pirang-pirang harta fi hadina itu mardatillah. Wa ma yaduna sareng ayeuna henteu pada ridho itu nas yang teu pada ridho nas deui mata rusak kata tabi kismatillah kalawan pembagian Allah fi halatihi dina pirang-pirang tingkah si jalma. Qala tos ngadu Sayyidi Gusti urang Abdul Qadir Ajani tegasna Syekh Abdul Qadir Ajani kudisa muga-muga dibersihkeun naon sirruhu ati samarana lamun qadasa sirruhu qadasa muga ngabersihkeun Allah sirruhu kana sirna Syekh Abdul Qadir irdo kedah ridho anjeun biduni kalawan perkara anu handap nu hina walzamhu sareng kedah natepan anjeun kana itu dun jidan kalawan natepan temenan patan kula mangka bakal pindah anjeun ilal a'la kana luhur wal anfasi wal anfasi atau kana ala wal anfasi sareng ayeuna nu leuwih bagus leuwih alus wabihi sareng ayeuna wabihi sareng ayeuna kalawan itu dun tahan na'u bakal enak-enakan anjeun wabihi sareng dina itu dun tapko tetep anjeun watuhfadu jeung diraksa anjeun bila anain kalawan teu aya kahesean atau karipuh dunyan wa ukhron di dunya sareng di akhirat summa tataraqqa teras bakal munggah anjeun min dalika dina itu dun ila makana perkara huwa nu ari ma teh eta aqarru eta aqarru leuwih ayeuna enteng naonana ayenan socana minhu tinimang dalik wa ahnau jeung leuwih ayeuna enak wayat panuna sareng ayeuna ngubur atau mendem itu sinas tawa kaum mengetahui ka pirang-pirang nu marawatna itu kaum malaya tabirna jeung teu ngalap ibarat kaum hatana pinasa ayat guruna tegasna teu ayeuna areling hatana pitu nampa pitutur itu kaum lil mauti kana maut ruya diriwayatkeun anu sosam sesuna sosam itu kana sosam nah qabru sesuna kuburan teh eta awalu manazilil akhirati start awalna ayeuna tempat cicingna akhirat wa inna jamaka mun salamat atas si mayit min huti kubur pama ba'dahu mangka ari ayeuna perkara ba'dahu sabada kubur eta aisaru leuwih gampang min huti nimang kubur wa ilam yanju jeung lamun teu salamat si man min huti kubur atau si mayit min huti kubur pama mangka perkara ba'dahu sabada kubur eta asyadu leuwih berat min huti nimang itu mah rawahu tos ngariwayatkeun ka eta hadis Tirmidzi Syekh Tirmidzi wa Ibnu Majah wal Hakim Waruya sang diriwayatkeun anna sallallahu alaihi wasallam kanjeng maut sallallahu eta kulangan hukum nabi inalil mauti saesuna pikeun maut teh pajaan aya balahi anu kaget pajaan aya balahi anu kaget cek urang mah ngagetkeun maot teh ngagetkeun faida ata maka di mana-mana datang itu maut ahadakum di hadap aya faida ata maka di mana-mana datang ahadakum kasahi anjeun kabeh naon wafatu ahihi maut nu jadi dulurna itu si ahad fal yakul maka ngucap ahad innalillahi wa inna ilaihi rajiun wa inna ila rabbina lamunqalibun
Inna sayyiduna bisadayata lillahi milik Allah wa inna sareng sayyiduna bisadayata ilahi ka Gusti Allah eta rojiuna bakal babalik kabeh wa inna sayyiduna bisadaya ila rabbina ka pangeran bisadayata lamun qalibun bakal di ayeuna kitu balikeun. Allahumma ya Allah uktubhu muga-muga nulis Gusti kamayit indaka mungguh kersaning Gusti fil muhsinina kalebetkeun pirang-pirang zaman usare waj'al sareng muga ngajanten Gusti kita bahu kana buku amalna itu si mayit atau si akhi teh si mayit teh fi iliyina dina surga iliyin wahlub sareng muga ayeuna ke agenti Gusti akibahu dina satos mautna itu si akhi atau mayit fil akhirina di pirang-pirang wahir kabeh. Allahumma ya Allah la tahrimna mugi-mugi henteu ngahalangan Gusti ka abdi sadaya ajro kana ganjaran mayit atawa ahu wala tabtinna sareng ayeuna teu mitnah Gusti ka abdi sadaya badau sabada pupusna ahu rawuh ngaliwatkeun eta hadis At-Tabrani wa ruya santos riwayatkeun anu sallallahu qala anu kanjeng Nabi man samia sing saja manunguping man bimaut di muslimin kalawan maut jalma muslim pada maka ngadua aman lahu ka eta muslim bihorin kalawan kasayan kataba maka nuliskeun maksudna teh marentah nulis insyaallah Gusti Allah lahu ka eta man ajroman kana ganjaran jalma adahu anu ngalayat man ka eta muslim hayan tingkahna keur hirup keneh wasyai'ahu sareng ayeuna giring atau nganterkeun man ka itu ayeuna musim maitan kayaan ayeuna geus maot rawang ngariwayatkeun hadis Ad-Darqutni wal maqalatus salisatan insyaallah.